Tos teu sabar teh tadi teh. Tos narungguan ti tadi. Jadi we rusuh beberes oge da ditungguan. Sanes emam atuh tadi ku nyalira jeung ieu budak nu ageng alim eleh hoyong dihuapan. Ngajarkeun teh kali-kali cenah. Ieu teh tuangna sareng abon. Ngahaja tadi budak nu ageng meser ti tukang asakan. Duka kunaon da resep pisan kana abon teh. Tania ge dugi kasegut kieu. Puguh enak meureun nya. Sok ayeuna teteheun emamna. Baheula-heula ngahuap ari jeung abon mah. Tuh ciga nu ulah Tania mah sieun kaseepkeun. Untung tetehna mah bager sok ngelehan wae. Wayahna we nya da tos ageng ayeuna mah. Sok cik teh enggal emamna. Mama bade malik-malikeun heula lap. Tuh tong sampah ge tos garing geuning. Meunang ngawasuh ngarah teu bau. Ieu teh Uji tong sampahna simpen heula ka bumi. Ayeuna mah panasna pindah jadi ka belah kaler. Jadi we bade dipindah-pindahkeun heula ah popoeanana. Tuh teh Uji sapatuna oge bararaseuh keneh. Pindahkeun ka nu panas meh tereh garing. Ieu acuk ge kudu dipindahkeun da kaiyuhan. Hayu teh Uji gotong geuning berat ieu teh. Lebar ieu acuk can gararing. Tuh dinu wadah oge can kaparoekeun sadayana.